Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Barudak wilujeng patepang deui sareng sim kuring Muhammad Yogi Hamdani dina pangajaran bahasa Sunda. Dina panglawungan dinten ayeuna hidup baris praktek biantara. Sakumaha nu atos didamel dina panglawungan dua panglawungan kapengker teks biantarana. Nah ayeuna mangga dipraktekkeun, dibacakeun. Nah, nanging kange metode biantara nu diangge dina praktekna mung aya dua. Bade ngangge teknik memoriter atanapi ngapalkeun, teras tiasa oge ngangge teknik manuskrip atanapi naskah nya. Nah, dina praktekna, dina penilaianna aya sababaraha hal anu kedah diperhatoskeun. Nu kahiji, ieu penting. Sorana kedah bedas. Ya, sorana kedah tarik, teras nate artikulasina kedah jelas, a i u e o na, ya. Nah, teras sikap awak kedah ajeg, sikap awak ajeg, misalkan tekenging kieu tanya, tekenging dengdek, janten kedah ajeg, teras pasemon, sanajan hidup praktekna di bumi tanpa audiens, tapi tetap pasemona kedah atanapi mimik mukana kedah sesuai. Teras sorot soca isyaratkeun ningali ka para audiens nya. Teu kenging misalkeun teu nyanak naskah, tapi kieu we kahandap. Tanapi ka luhur kieu teu kenging nya. Nah, teras saatos sora sikap tubuh oge sistematika biantara. Hidup nyangkem teu kana eusi biantarana, menguasai henteu, bersistematika henteu ti mimiti dugi ka akhir. Ti mimiti misalkeun salam bubuka, muqaddimah, terus nate eusi, sanduk-sanduk, salam panutup, ngaruntuy henteu nya. Nah, teras nu pamungkas anu dinilai nyaeta raksukan. Raksukana atau acukna hidup kedah ngangge seragam ya, ngangge seragam. Nah kangge pengambilan gambarna minimal sapertos kieu, minimal dugikeun ka tuur kios lah, misalkan pada di bumi ngadamelna henteu di sapatu teu nanaon ya, janten minimal sakieu supados katingali rengkat tubuhna. Nah teras bilih aya anu bade ngangge metode manuskrip atanapi naskah, mangga mung pasti aya bentena engke dina penilaian sareng anu teknik ngapalkeun. Dina teknik maca naskah teu kenging kieu nutupan, teu kenging nutupan rarai, teras teu kenging tungkul wae. Misalkan ti assalamualaikum dugikeun ka wassalamualaikum dibaca terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampurasun, langkung ti payun, mangga urang sami-sami muji syukur tah. Teu kenging kitu. Jadi tetep ningali teks tapi pas nyarios tingali ka payun. Ya, misalkan ningali teks Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampurasun, langkung ti payun, mangga urang sami-sami janten kieu ya. Nah janten ngemutan deui dina teknik penilaianna atanapi aspek anu dinilai. Nu kahiji vokal, sorana bedas atanapi henteu. Nu kadua artikulasi, a i u e o na jelas atanapi henteu. Nu katilu lentong, lentong intonasi atanapi nada bicara. Nah lempeng misalkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampurasun, langkung ti payun, urang sami-sami. Nah kan teu kenging lempeng, kedah aya penekanan-penekanan selayaknya kumaha we anu pidato nya, atanapi minimalna kumaha we nu painten hidup kantos upacara bendera, tah kumaha cara nyarios atanapi lentong nu janten pembina nalika masihan nasihat kumaha.
Nu kaopat sistematika biantara atanapi hidup nyangkem henteu kana eusi biantarana. Lamun nu diapalkeun, misalkan lancar henteu, terasna teh nyambung henteu. Nah, pami diapalkeun, Pak, abdi mah bade diapalkeun tapi henteu 100% sareng nu dina teks aya nu di aya benten sakedik teu sawios-wios, nu penting garis besarna sami. Terus pami anu maca berarti kedah lancar macana, ulah ieu mah geus mah maca, terus macana juga budak SD can lancar gitu nya. Nah, anu terakhir raksukan. Raksukana kedah ngangge seragam ya. Nah, kangge pengumpulan tugas mangga di video, terus video cekap dikintunkeun ka grup WhatsApp ya, grup kelas Sunda. Nah, panginten sakitu kangge panglaungan dinten ayeuna nya kangge deadline pengumpulan tugasna dinten Kemis ya. Ayeuna Sabtu kaping 8, Minggu kaping 8, Senin, Selasa, Rebo, Kemis 10, 11, 12, 13 kaping 13 Agustus 2020 nya deadline pengumpulan tugas. Hatur nuhun mung sakitu, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.